Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ziyad bin Nu'aimnya wa an Ziyad bin Nu'aim al-Khadrami atasnya al-Khadrami itu berarti orang Hadramaut radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'un faradahunna Allahu fil Islam faman ata bi thalathin lam yughnina anhu syai'a hatta ya'tiya bihinna jami'a as-salah waz-zakah wa siyam ramadhana wa hajjul baiti. Rawahu Ahmad wa huwa mursalun. Ya hadis an Ziyad bin Nu'aim al-Khadrami radhiyallahu anhu qala dawhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'un aya opat pada melanta faradahunallahu fil Islam anu mardukeun Gusti Allah kanu opat pada melantea dina agama Islam. Aya kaparduan urang dina agama Islam teh opat rupi. Faman ata bithalathin sing saha jalma ata bithalathin anu midamel kanu opat teh bithalathin ngan 3 rupi maka lam yughnina anhu canyukupkeun tah tina tugas manehna syai'an saeutik oge. Janten aya opat pada melang kangge urang sadayana anu ditugaskeun ku Allah dina agama. Upami ku urang dipidamel 3 rupi we anu hiji henteu dipidamel maka henteu cukup tah. Hartosna urang can ngalaksanakeun tugas di Allah. Naon anu opat teh? As-salatu nomor kahijina salat, waz-zakatu nomor kaduana zakat, wasyamu ramadhana nomor katiluna puasa dina bulan Ramadan, wa hajjul baiti nomor kaopatna haji ka Baitullah. Nah ieu disebutkeunana kaparduan dina nah anu teu disebutkeun di dieu syahadat. Sabab jelema lamun geus ngucapkeun geus ngomongkeun 2 kalimat syahadat berarti eta jelema geus Islam. Ketika 2 kalimat syahadat kumanehna dibacakeun sekaligus opat pada melan ieu wajib ka manehna gitulah kira-kira. Di mana jalmi parantos ngalapalkeun 2 kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, maka implikasina eta jelema wajib netepan, wajib zakat, wajib saum, wajib haji. Salat katinggalna teu aya urusan tah. Sabab jelema mampu kabeh oge salat. Tapi ketika sampai kana zakat, maka dina zakat mangangge persyaratan. Kedah aya anu dizakatanana, kedah halal hauli hartosna agama henteu asal nugaskeun jeung henteu asal nitah. Begitu sampai kana zakat, maka zakat mangangge persyaratan. Urang nuju janten santri naos bab zakat, maka zakat kan wajib ka urang mah deuk zakat naon atuh. Mun dirokok ge ngajual selera kantin. Jadi urang deuk wajib zakat naon? Maka zakat
diwajibkan ketika orang mampu, ketika orang parantos dugi kana nisab anu kedah di zakatanana. Nu ngawi dina zakat teh aya zakatut tijarah, aya zakatuz ziraah, aya zakatul mal. Ketika orang zakatut tijarah berarti orang kudu jadi pedagang tah. Ketika orang jadi zakatut az-ziraah, maka orang kudu jadi petani. Maka ketika dugi kana wajib zakatul mal, maka orang kedah gaduh harta zakat. Wasiyam Ramadan, saum dina sasih Ramadan pasti kuat sadaya. Kecuali tukang beca itu kuat. Apalagi kita setepan tukang beca sasih Ramadan. Terus netepan duhur di salah satu masjid. Eta tukang beca sholat lohor berjamaah. Tapi itu puasa. Maka ditaruh ku Pak Haji. Mang, kunaon mang tak sholat alus ieu ai puasa henteu? Jawabna kumaha? Ari puasa mah abdi pakulah. Sebab ngabecana eureun. Ai sholatna, jadi kan keur sholat mah eureun heula ngabecana. Ai puasa kan ngabecana teu eureun jadi abdi teu kuat puasa. Sababana bari puasa eta. Gitu pandaina jawaban tukang beca. Siam Ramadan, saum sasih Ramadan mah pasti kiat sadayana. Wa hajjul bait. Nah, ketika sampai haji, sami agama masihan persyaratan ka urang di ujungna aya manis tata'a ilaihi, di mana urang sehat, di mana urang gaduh ongkos, sehat, cager, kahalangan ku corona geus teu bisa ka Mekah. Hajjul bait. Engka aya pertaosan ka urang, kumaha Pak, lamun kitu mah tuh abdi jelema nu leutik meureun agamana teu sampurna dan teu bisa haji. Parantos diuningakeun tadi bahwa haji diwajibkeun teh aya persyaratan manis tata'a ilaihi sabila. Kumaha atuh ngagentosna? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkeun al-jum'atu hajjul fuqara. Maka jumaah mah keur jelema anu leutik anu teu mampu pahala masarojin haji ta. Al-jum'atu hajjul fuqara, mata bejaan kanu leutik eta. Kanu teu bisa ka Makkah karena jumaah teh ulah kulir teuing. Eta teh gantian haji ta. Ieu mah geus teu Makkah, ka Makkah teu bisa, ka Makkah teu mampu, jumaah ini pang panerina. Jadi kalau anu leutik kudu serius ka ini jumaah teh. Jam 8 ka mana? Haji urang. Keur anu leutik mah al-jum'ah hajjul fuqara. Jumaah teh haji keur jelmaan fakir. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhanana, walakun qadanna ural islami urwatan urwata, latun qadanna ural islami urwatan urwata, fakullaman taqadat urwatun tathabbatan nas billati taliha, fa'awwaluhunna naqdan al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Latun qadanna tadina bahasa anu keren makeun barudak bakal dipreteli, bakal dilaanan, bakal dipegat-pegatkeun. Naon anu bakal dipegatkeun teh? Ural Islam, tambang Islam. Ural Islam teh tadina agama Islam. Urwatan urwata. Jadi urwatan urwata dalam dina tabang masa kumaha teh? Ai tamang teh, ai tamang dianyar teh naon namina dina tamang teh? Pegat sapakan. Nah, jadi sapakan. Dina agama Islam teh engke bakal dipegat-pegatkeun, bakal dilaanan sapakan jeprul, sapakan jeprul dua jeprul we kabeh. Fakullaman taqadat urwatun tathabbatan nas billati taliha. Setiap pegat
satali sapakan dina tamal eta maka jelema ribut nuntang kana tamal anu can pegat teh. Fa awwaluhunna naqdan anu pangpayuna engke dina agama teh dilaanan jeung dipegatkeun al hukmu hukum. Jadi anu pangpayuna engke dilaanan dina agama urang teh hukum. Oh, matak batur keras eta. Kudu khilafah harus pakai syariah. Tapi saya pesaki ulah jauh tinggi tambah dilukus di luar kemampuan. Hartos di luar kemampuan tepan anu wajib ngelaksanakeun hukum teh negara. Lain pribadi lain individu. Lamun anu wajib ngajalakeun hukum pribadi-pribadi maka aya lumayan paehan deui. Aya lumayan paehan deui kan bisa kacau di alam dunia. Maka pelaksanaan hukum teh kudu ku pamarentah. Numawi upami aya pembunuhan laporkeun tah. Sidangkeun gitulah. Saha pelakuna pelaksanaan negara teu bisa masing-masing. Jelema anu nampiling tampiling deui eta mah lain hukum ngaranna hukum rimba begitu. Lamun kuat. Nah eta mah jauh teuing. Ayeuna mah anu ahli teh di urang. Ahli tapi nampak pisan bab waris. Sok tinggalan di urang ayeuna ngabagikeun waris geus make paroid teh ayeuna. Teu make paroid teh bab waris. Geus kumaha hayang masing-masing we. Cek anu hawak hiji aing lalaki sia tong ngenyahwanan dibagi ku aing sia. Aing lalaki satanungan sia mah saganongan. Cek nu awewe no isi akang sarua we akang anak bapa wing anak bapa. Jadi geus sebutna digunakan padahal dauhan Allah dina Al-Quran bidzakari mislu haddil teu aya aturan anu diurus ku Allah sampai ka angka ledetai liwat waris. Lalaki kudu sakieu, awewe kudu sakieu, pamajikan sakieu, saraki sakieu, anak sakieu gitulah. Bapak sakieu. Ibarat dina bab waris ku Allah diatur detail eta. Aya sulus, aya tumun, aya rubo gitu. Aya nis, aya setengah. Tapi ayeuna terus ngawitan urang masih kene semangat ngaji bab waris enak teu. Geus leungit semangat ngaji bab waris urang teh ayeuna. Geus bagikeun lah. Sok sahaya bapak nyokot tepira runtah aing teh hayang. Lamun sawah mah aing deudeuh we. Lantaran bapana tukang runtah warisan anak iwati sampah we kagulu kok masih kok aing mah wadah bawa usia pangloban. Jadi anu pertamana hukum wa akhiruhunna as-salah dawuhan Rasulullah anu pang akhirna ke bakal ditinggalkeun ku jelema teh salat. Anu pang heulana hukum bakal ditinggalkeun ku masyarakat teh anu pang akhirna salat. Awwaluhunna al-hukm wa akhiruhunna as-salat. Di dia al-hukm bima amara Allah hadza ma nara fi katsirin minal bilad wal mahakim allati tusamma islamiyah wa tarku al-hukm bima amara bihi al-islam bal innaha tanussu min asy-syara'i al-jadidah ma yunaqidu syar'a Allah li khalqihi. Hampir di seluruh dunia ada. Di Saudi mah aya hukum potong tangan we palbah karena duit orang Saudi luar sebelum polisi biasa yang disogok. Warwiya an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Diriwayatkan tentang Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan Rasulullah man taraka as-salata muta'ammidan ahbatallahu amalah. Man taraka as-salata muta'ammidan ahbatallahu amalah wa bari'at minhu dhimmatullah hatta yuraji'a lillahi azza wa jalla taubatan. Man taraka as-salata muta'ammidan sing saha jalma anu ninggalkeun salat ngahajat ahbatallahu amalah bakal ngahancurkeun Gusti Allah karena seluruh amal-amalan.
Wa bari'at minhu dhimmatullah, jeung bari'at minhu dhimmatullah bakal dilaan di manehna dhimmatullah, jaminan keselamatan ti Allah, hatta yuraji'a lillah, sampai ka manehna balik deui tobat ka Allah azza wa jalla, taubatan tobat. Jadi sing saja mah anu ngantunkeun netepan ahbaqa'am. Ieu aya dua masalah keur urang jelema anu tukang salat. Di mana urang tukang usaha bisa ngalah duit ninggalkeun salat, upami disebutkeun ahbatallahu amalah. Terkadang keur tukang usaha dilaan berkahna ku Allah. Jadi jelema lamun bisa usaha, pinter usaha, tapi ninggalkeun salat, ku Allah dilaan berkahna. Kumaha dilaan berkah teh? Beuki loba dunyana, beuki gede kaliwurna, beuki loba hartana, beuki loba masalahna, ditaikeun ku Allah. Sehingga namahan dunya jeung namahan harta teh lain namahan kesenang kalah ka namahan kariwur. Padahal tujuan urang keur neangan dunya teh hayang urangan kari, tapi henteu ge mah begitu dunya namahan, harta namahan, kariwur ge namahan, masalah ge namahan. Mata lolobana anu bunuh diri jelema-jelema anu loba harta. Tara aya tukang macul bunuh diri sukan ngadagor sirah kudoran pacul. Anu aya pernah ngupingkeun abdi kapolsek, polisi nembak tarang sorangan. Aya kekumpul pengusaha bus eta hidup baru. Tukang macul mantara aya nu bunuh diri. Santai teh kenapa? Mungkin di sisi lain laan di Allah dikirangan hartana, tapi dibikin berkahna. Hidup tenang, hidup santai. Nuga deh jika gitu, astagfirullah. Begitu korjat isu-isu tengah jangkit, dolar berapa sekarang? Jadi begitu dolar naik saset, dolar naik saset, pakai udah tengah telungan. Begitu dolar manehna murah, ngaboro. 2 hari kemudian dolar turun deui saceres manehna. Jadi bisa-bisa ahbatallahu amalah, bakal ngahancurkeun Gusti Allah karena amalan keur urang ieu. Ulah ngitung jelema anu teu Islam, ieu mah ngitung jelema anu Islam. Pan urang lolobana KTP-na Islam. KTP-na Islam, tapi ka masjid teu pati rasa, di madrasah teu pati wau gitu. Lamun katanya nu agama asa di asupan garang kana ceuli gitu. Eta ahbatallahu amalah. Ieu keur anu beragama Islam. Wa bari'at minhu dhimmatullah hatta yuraji'a lillahi azza wa jalla. Hartos samoal aya jaminan keselamatan ti Allah. Upami jalmi tos teu aya jaminan ti Allah, maka eta jalmi diet picilakeunana. Ya, lamun cek jelema anu jauh kana agama mah disantetna ge babari gitu. Tapi lamun urang tukang salat, urang tukang ibadah, datang juri tukang santet, malaikat nyapa kata. Begitu datang juri, alah anjir aya malaikat balik deui jurina kumaha terus. Tah anu babari mah anu jelema anu kitu tah, anu babari mah. Nu mawi tekankeun urang ka masyarakat mah salat baheula. Kalau kita jajar hadis ka anak sadayana masalah ninggalkeun salat. Wa an ummi Aiman radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, tampitu Ummu Aiman radhiyallahu anha sayaqtas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadauki, la tatrukis salata muta'ammida, la tatrukis salata muta'ammida. Atas la tatruk pilmah kita ulah ninggalkeun anjeun. Ketika huruf anu sukun bade disambungkeun maka hurrika bil kasri, yang tadi usah la tatrukis salata, la tatrukis salata muta'ammida. Omat anjeun ulah ninggalkeun salat ngahajat. Fa innahu man tarakas salata muta'ammida
lantaran saha jelema anu ninggalkeun salat ngahajat faqad bari'at min hudimmatullah wa rasul, maka geus jauh lepas ti manehna jaminan ti Allah jeung Rasulna. Hartosna jalmi anu kitu moal gaduh ketenangan, moal gaduh kenyamanan, moal gaduh keamanan dina kehidupan. Urang tepi kain alhamdulillah kan teu perlu backing urang nya, teu perlu bodyguard, leumpang tenang tapi batur dulu. Astagfirullah anu aya leumpang ka mana kudu dikawal. Kudu dikawal. Aya jelema anu perlu ya lolobana teh Pak Haji mah anu perlu kehormatan. Dina Jumaah anu kalangkung kamari biaos lamun urang aya kehormatan anu kekal ulah muntan kana kehormatan anu sok leungit. Naon kehormatan anu leungit? Duit. Lamun urang nyieun kehormatan kana duit, teu boga duit urang geus teu terhormat. Keur loba duit, keur beunghar, jelema teh ada gula, ada semut mah teh. Urang keur maju, urang keur loba jelema datang ka begitu urang ripuh, nu nanya aja, goblok eta jelema ka aing gitu. Jadi kehormatan lamun dicarakeun kana duit leungit. Aya anu nyaranakeun kehormatan kana jabatan kan walila. Jadi kepala desa lamun kapilih terus dengan 18 tahun genep. Jadi bupati lamun kapilih terus 10 tahun. Jadi gubernur lamun kapilih terus 10 tahun. Jadi presiden lamun kapilih terus 10 tahun. Coba lamun urang lamun muntang ka Allah moal aya taunan. Moal aya ujungna lamun urang nyuhunkeun kehormatanna ka Allah. Nah, jelema anu ninggalkeun salat teh teu aya jaminan kehormatan ti Allah sakedik-kedik aja. Wa an Ali bin radhiyallahu anhu qala, imam lebih kejam deui. Kada ieu ulah, ieu kada ya tukang Haji Nur ulah dibaca dina pidato hareupeun umum. Bisa ditawak polisi. Dia diuningatkan wan Ali bin radhiyallahu anhu qala, tampiti Sayyidina Ali radhiyallahu anhu qala, dawuhan Sayyidina Ali, man lam yusalli fa huwa kafirun. Man lam yusalli fa huwa sing saha jelema anu teu salat eta geus kufur, kafir eta. Udah padaran kan loba kafir di padaran. Hanya ngajarannya, man lam yusalli fa huwa kafirun. Rawahu Abu Bakr bin Abi Syaibah fi Kitab Iman wal Bukhari fi Tarikh Mauqufan. Mauquf ya hadis mauquf. Hadis mauquf memang dawuhan Sayyidina Ali, dawuhan Sayyidina Ali jelema nu teu salat geus kafir eta. Wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala, tampit Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala dawuhanna man taraka as-salata faqad kafara. Sing saha jelema anu ninggalkeun salat maka eta jelema geus jatuh kana kakufuran. Ieu dawuhan Ibnu Abbas, ieu mauquf sadaya. Rawahu Ahmad bin Nasr al-Marwazi wa Ibnu Abdul Bar mauqufan. Wa an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala, tampit Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dawuhanana, man taraka as-salata fala dinalah. Wah, imam lebih kejam Ibnu Mas'ud. Man taraka as-salata fala dinalah, sing saha jelema anu ninggalkeun salat maka geus kaluar tina agama. Eta jelema teu boga agama saeutik-eutik aja. Nah, tinggal ku akan eta hadis mauquf eta kan. Artos hadis mauquf teh ieu teh estuding dawuhan para sahabat. Anu kahiji dawuhan Sayyidina Ali, anu nomor kadua dawuhan Abdullah bin Abbas, anu nomor katilu dawuhan Ibnu Mas, nomor kaopat. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, tampiti Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala dawuhanana, man lam yusalli fa huwa kafirun. Rawahu Ibnu Abdul Bar mauqufan, sami sadayana empat karena hadis mau ya lamun dibandingkan hadis mauquf jeung omongan ustaz atau ajengan kira-kira luhur mana tah? Lamun kira-kira hadis anu dhaif ya cek Pak Eman, hadis anu dhaif bandingkeun jeung fatwa majelis ulama hebat mana tah? Hadis dhaif. Namun sababna dhaif
mintul ke bedog masih kena tina besi. Kira-kira bedog tina besi bari mintul halus ngalengin bedog tina kayu. Hadis dhaif eta mah bedog kitu-kitu tina besi yakin tah hajade ari pakai baju sulama tah mah bebedogan tah mata rokok haram teu didenge ge eta mah bebedogan tah beda. Hadis dhaif mah kajenting mintul bedog eta mah Nemawi hadis dhaif dina fadhail mah sadayana diambil upami bab fadhail tapi bab akidah dua orang kage hujjah eta anu dilemahkeun upami kami amalkeun mah hebat. Hadis dhaif teh dan dhaif sote ge kurang atuh. Terkadang aya dhaif teh kulantaran matana kulantaran rawina urang jelema tukang heuli kami ieu bangsa bebeungetan jelema moal sah ngariwayatkeun hadis ka kami. Bebeungetan jiga kieu moal sah ngariwayatkeun hadis ka kami. Kantos dina hadis Bukhari. Bayangkan akan Al-Imam Al-Bukhari. Imam Bukhari kantos mapah salami 2 sasi bade ngayakinkeun hiji hadis. Eta terus dipasihan maunah pertolongan ti Allah kan. 2 sasi ngan keur ngayakinkeun hiji hadis. Bener ieu teh si anu dikejar tah. Dugi kayaman diberi. Barang dugi teh kayaman si anu ngariwayatkeun hadis teh nuju nyepeng jukut ngabobodo kuda supaya nyamperkeun kuda diasong-asong jukut teh geus deukeut ini supaya nyamperkeun wih deui teh Imam Bukhari. Maka daun Imam Bukhari lamun geus wani ngabobodo kuda moal pati jauh ka jelema ge pasti kieu wih deui teh kios eta kelas Imam Bukhari. Ayeuna urang mah pan rawi tukang nipu batur ge soheh we geus nganyuk teu mayar saban poe ngapohong lamun rawahu sahih we teh urang sakurullah coba dina hadis Imam Bukhari hartos ketat teh jiga kitu tah nu mata kurang ulah bakal ngarendahkeun kana disebutkeun imah hadis dhaif hiji dhaif ke hadis ieu ai fatwa majelis ulama masih sahih oge tah bebedogan tah jadi aya bedog tina kayu bedog tina besi anger we masih kena hebat anu dhaif tah jeung fatwa urang. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala man lam yusaddiq fa huwa kafir wa huwa Abdul Bar mawqufan. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala tambiti Abi Darda radhiyallahu anhu qala dawhanana la imana liman la salata lah wa la salata liman la wudu'a lah. La imana henteu bener imana liman la salatalah keur jelema anu teu daek salat wala salata jeung moal jadi salatna liman la wudu'alah keur jelema anu teu boga wudu. Rawahu Abdul Bar wa ghairuhu mauqufan. Jadi mauquf teh dawuhan para sahabat. Bayangkeun ku akan kelas Sayyidina Ali kulantaran dijajarkeun sareng hadis Rasulullah dijarkeun jadi mauquf tapi hadis mauquf teu bisa diterima. Eta teh dawuhan Sayyidina Ali. Hadis Sayyidina Ali teh mubasysyirin bil jannah ahli surga teh. Allahu akbar waqtas perang Ahzab. Waqtas perang Ahzab. Aya didengkot kafir Quraisy anu nantang kaum umat Islam. Dawuhan Rasulullah sahaya anu dek nyokot pedang ieu sing arepan tah surga bagianna eueuh nu nangtung hiji iwati Sayyidina Ali ana ya Rasulullah cicing itu teh didengkot Quraisy ngadeng deui. Kenapa? Sebab Mang Haji Habib di saat itu waktu perang Ahzab kan jami sadaya teu meunang tuangan kalaparan sampai ka badannya ngan teu aya. Tos 3 kali Rasulullah Sayyidina Ali deui ana ya Rasulullah abdi kula. Akhirnya dilepas ke Rasul top kana pedang Rasulullah. Saya pun Zulfiqar teh dan teh Sayyidina Ali kakuping Allahu Akbar. Dawuhan Rasulullah laqad qutil. Supaya tah didawuhan Quraisy teh bayangkeun ku akan.
Jadi kelas Sayyidina Ali teh kan bisa dibandingkan jeung jelema ulama jiga diurang. Lamun disebutkan hadis mauquf dibandingkan ka Haji Ade jeung fatwa ulama diurang, lain naon atuh. Hadis mauquf ieu teh dawuhan Sayyidina Ali. Engke Allahumma shalli ala Haji Ade pernah ka Taif. Aya masjid Ibnu Abbas tah kan upami akan dina hadis Ibnu Abbas tah eta Ibnu Abbas teh Abdullah bin Abbas di pinggir masjid eta kan aya makamna. Waktas diambil alih ku Muhammad bin Abdul Wahab Ali Saud, maka ditutup ta makam teh. Kenapa? Memang kapungkur berlebihan orang Arab. Upami zarah ka makom Sayyidina Abdullah bin Abbas ditawafkan ka Haji Mumu. Tawaf urang kan 3 kali namanya cari. Nah ayeuna engke mudah-mudahan urang didugikeun ku Allahnya Irak sing geura aman, urang bisa ka Irak kos. Irak sing geura aman, urang bisa ka Irak sok tinggal engke kumaha Haji Atib di Najaf kan. Aya kota Najaf kan 85 km di Baghdad. Orang Syiah Madiniyah dikuburkeun ana sadayana. Di mana oke orang Syiah dicanakna ka Najaf kan. Eta si mayit upami tos dugi ka Najaf teu dikuburkeun kecuali teu acan ditawafkeun di makam Sayyidina Ali. Ya teu dikurilikeun latar 3 kali di makam Sayyidina Ali, nemen ke dimakamkeun. Hiji waktu abdi naros kunaon ieu dikuburkeun di DKB. Kumaha cek paranehna? Saya hayang dihudangkeun ke ku Allah di yaumil kiamah teh bareng jeung Sayyidina Ali. Gitu. Kahayangna bayang doakan. Ke bakal ninggal kuburan di Najaf. Astagfirullah eta. Bahasa Itali nama sakuntul deuleut tanya kuburan teh. Kenapa? Margi orang Syiah kahoyongna begitu digugahkeun di yaumil kiamat teh sareng-sareng Sayyidina Ali. Nah, Sayyidina Husain mah teu di Karbala kan. Itu sekitar 75 km di Najaf ka Karbala Sayyidina Husain. Kembali deui bahwa upami akan nuping hadis mauquf Sayyidina Ali ulah dianggap enteng Sayyidina Ali. Anjeunna khalifah nu kaopat mubasysyirina bil jannah eta tetes mantupna Rasulullah, keponakanna Rasulullah bae. Jadi orang kan jelema nganggap enteng eta mah hadis mauquf sieun kok yang dipagandeula sia teh benerna gitu. Ieu adalah Sayyidina dibandingkeun jeung ulama di urang kabeh masih kana ieu kan bisa kana mauquf ieu. Wa qala Ibnu Abi Syaibah qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nadaukan jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam man taraka as-salata faqad kafara. Dauhan Ibnu Abi Syaibah ieu mah dauhan kangjeng Nabi. Dauhan kangjeng Nabi man taraka as-salata faqad kafara. Sing saha jelema anu ninggalkeun salat maka eta jelema geus jatuh kana kakufuran. Faqad kafara. Wa qala Muhammad bin Nasr al-Marwazi sami'tu Ishaq yaqulu sahha 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahha parantos sahih hadisna 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam tartikan jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam anna tarikas shalah kafir. Sanyana jelema anu ninggalkeun salat teh kufur. Wah, kabayangkeun tah lamun Kang Haji Nur masihan fatwa di Darulin pabalatak di Darulin tah anu KTP-na Islam syahadat tapi poho kana salat loba kan sabab di urang teu biasa teh salat teh dianggap penting. Wa kadzalik nya kitu di kana ra'yu ahli al-'ilmi min ladun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nya kitu deui ra'yu ahli al-'ilmi pendapat jalmi-jalmi anu garuh ilmu para ulama teh urang. Min ladun an-Nabi sallallahu alaihi wasallam tikabit kanjeng Nabi dugi kahanakna anna tarikas salata 'amdan min ghairi 'udrin hatta yadhhaba waqtuha kafirun. Dawuhan para ulama anna tarikas salat sayyana jelema anu ninggalkeun salat min ghairi 'udrin bari teu aya pauduran
hatta yadhhaba waktuha sampai ka beak waktuna kafirun eta terjelebak masuk kana jurang kekufuran dianggap enteng jigana ieu teh kana jadi anu lalaju Persib geus kena kelas ieu nu lalaju Persib mah beda jeung urang nurungan anu kahulua wah saking sibukna urang poho teh ka kuping ada sampai ka pegang kabalna ku listrik aja eta listrikna pareu urang ngedekul we mayuran eta kahuluan teh gede pisan ditinggal tolong geus asar euy poholor ka beda deui sebab ada nilai-nilai kemanusiaan anu dipentingkeun pisan ku agama kan aya kalana agama urang lebih mendulukan nilai kemanusiaan daripada nilai ritualna contoh kieu kan haji ade upami urang nuju netepan kan Allahu Akbar dihaeukeun urang teh aya sumur atawa aya lobang anu picilakeun tiba-tiba aya jelema lolong leumpah lamun kurang diantepkeun tiga jemur tah maka batal ke salat urang salametkeun teh sebenarnya itu agama dalam anu kahuruan tolong batal ke salat bantuan kanu kahuruan sebenarnya itu agama urang saking tinggina memperhatikan karena sosial mata abdi titip kasadayana ulah ngerasa hebat ulah ngerasa geus paham Islam lamun urang daek puasa sedang Kamis daek salat duha tapi kan leutik papahare batur kemusibatan urang teu boga perhatian padahal urang disuruh beragama ku Allah teh supaya akhlak urang halus ari akhlak teh sadayana berkaitan dengan orang lain akhlak coba kieu Kang Haji Nur Pak Haji ngalenyepan kang dina Al-Qur'an bakat punya ahna Allah ka urang ulah sampai ka asup kana neraka Allah nyaah ka urang ulah asup kana neraka tapi urang teu apal urang teu sadar jika kumaha perhatian Allah ka urang maka seluruh elemen kehidupan ku Allah diatur supaya urang ke surga ya contoh anu paling sederhana tinggal di surat Al-An'am memang ayat 160 pemirsa lepat haji di surat Al-An'am ayat 160 man jaa bil hasanati falahu asharu amsalihha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun man jaa bil hasanah falahu asharu amsalihha tinggal Allah ngatur hidup urang supaya ka surga man jaa bil hasanati sing sahajani anu didamel kasaean falahu asharu amsalihha maka bakal dipasihan eta jalmi teh ku Allah pahalana 10 kali lipat tapi man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mislaha sing sahajani anu didamel kaawanan ku Allah moal ditamahan hiji we kalakuan eta moal make dibalas kecuali hiji we kalakuan eta rebengkeun dalam urang maka matematika ieu hiji ka hadiah 10 hiji ka gorengan hartosna lamun jelema bareng ngalakukeun hiji ka hadiah jeung hiji ka gorengan teh masih kaya boga salapan deui tah ieu 10 ieu mah lamun jelema sampai ka terjerumus masuk kana neraka teh memang loba dorakan eta tibatan kahadeanana sabab kahadean anu tadi man jaa bil hasanah Tanabu pemedina surat An-Naml man jaa bil hasanati falahu khairum minha dipasihan ku Allah pahala anu lebih tidinya maka lamun urang rajin memperhatikan kan al-hasanah bi asyari amsalihha sekecil apapun pertolongan jeung bantuan urang keur batur ulah make ditinggalkeun sekecil apapun insyaallah mungkin bakal kepenak orang di mana orang peratus ngantunkeun alam dunia. Wa ruwiya an Hammad bin Zaid an Ayyub radhiyallahu anhu qala diriwayatkeun tampit Hammad bin Zaid an Ayyub radhiyallahu anhu qala tarkus salata kufrun la yukhtalafu fi
tarkus salata kufrun, ngantun kenetepan tegis kufur. La yukhtalafu fi, sudah tidak diperdebatkan lagi. Sudah tidak ada yang berbeda pendapat bahwa ngantun kenetepan teh masuk karena kufur. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر الصلاة يوما فقال من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف. Tapi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sayatos kanjeng Nabi dzakara salata yauman, anjeunna nerangkeun masalah netepan dina hiji waktos. Jadi anu paling mudah cek bahasa urang anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tampi ti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sayaqtasna kanjeng Nabi dzakara salata yauman, dina hiji dinten anjeunna ngajelaskeun masalah netepan. Faqala teras kaduh Rasulullah, man hafadha 'alaiha kana lahu nura. Man hafadha 'alaiha, sing saha jelema anu ngajaga kana salat, kana bakal boga lahu eta jelema teh nuran cahaya wa burhanan. Ma makna burhan? Aya jeung haji burhan di dieu. Dalilan ala istiqamatihi wa imanihi. Jadi burhan teh dalil petunjuk kana istiqamatihi wa imanihi. Jadi lamun jelema geus istiqamah dina pagaweanna mantap dina imanna, haji burhan eta. Burhan burhana wa burhana wa najatan yaumal qiyamah, jeung eta salat teh bakal jadi kendaraan anu nyalametkeun ka manehna di yaumul qiyamah. Wa man lam yuhafiz 'alaiha, sing saha jelema anu henteu memperhatikeun teu ngajaga kana salat, lam yakun lahu nurun, manehna moal boga cahaya, wala burhanun, moal boga petunjuk, wala najatun, jeung moal boga kasalamatan. Wa kana yaumul qiyamah, jeung jelema anu tara salatnya alam dunya teh bakal jadi ke yaumul qiyamah. Hartos teh jelema anu Islam kan, jelema anu Islam tapi ngantunkeun eta dibarengkeun ma'a Qarun. Ai Qarun teh saha? Perdana menteri dina Fir'aun. Ma'a Qarun dibarengkeun jeung Qarun, wa Fir'aun dibarengkeun jeung Fir'aun. Ai Fir'aun teh lambang kecongkakan, lambang ketakaburan, nyebutkeun ana rabbukumul a'la teh kan Fir'aun kan. Wa Haman, Haman ai Qarun mah balad Nabi Musa da maka aya menyebutkeun dina saparina sejarah mah Qarun teh keponakan Nabi Musa. Taurat katalar, tapi gara-gara beungar tah mata bejan ku Mang Haji Apip kade maneh lamun beungar ulah jadi Qarun gitu. Kenapa Qarun teh Mang Eman katalar Taurat? Da tadina mah teu kitu, ngan gara-gara dibere dunia, astagfirullah. Ketika ditanya ku jelema, Qarun dina hiji waktu memperlihatkan kekayaanana. Ya kira-kira juga orang nyin contohna mah urang rahim, urang Tigonewa. Urang jauh-jauh teh sabab urang Padalarang, urang teu pati apal gitu. Ya orang Tigonewa jeung urang Rahayu. Astagfirullah eta di urang sok mintonkeun kesombongan, mintonkeun dunia, nemongkeun katakaburan. Ngawinkeun atuh mobil ditagogeun dina panggung. Bari eta teh kiriditan. Karek 2 bulan teges pasean jeung besanda maseakeun ieu merek kiridit usaha. Aya Pak Haji kan ieu Pak Haji Mang Haji Apip mang tukang narima anu seserahan jeung tukang jalin keseserahan sampai ke apal kabeh tah.
ajut enak kadut apal kabeh aya anu nginjem sapi keur serahan nginjem sapi ka jasa keur serahan eta dijaga beres ka tukang pulang gede ka ditu. Astagfirullah. Nah, kembalikan upami disebutkan dina surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam kalla innal insana la yatgha. Kalla diemutkeun ku Allah. Ya, kada sini ingat maneh. Innal insana la yatgha. Saenyana jelema teh kabeh oge boga modal, boga bakat sombong jeung polontong. Namun anu ngajadikeun sombong jeung polontong ar-ra'ahu istaghna. Pedah ngarasa beunghar, ngarasa jadi pejabat. Dina bahasa Ibu Haji Puja mah pedah ngarasa jadi jelema anu gableng. Pedah ngarasa beunghar, pedah ngarasa boga, layatgha sombong jelema. Gerapek tingalikeun leumpang jelema anu miskin jeung jelema anu beunghar beda. Bahasana beda, leumpangna beda, diukna hayang beda. Sombong lah. Maka biasana inna tuyura ala askariha taqa. Inna tuyura ala askariha taqa. Inna tuyura ala askariha taqa teh teh peribahasa Arab mangga jujur. Cek bahasa orang mun hayang hiji jeung hayang. Aya hayang hiji jeung itik. Inna tuyura ala askariha taqa. Saenyana manik teh kebakangan ieu jeung babaturanna. Lamun minuk cangkulileun jeung cangkulileun, lamun tikukur jeung tikukur, soang jeung soang. Aya kira-kira hiji soang jeung domba. Jelema jiga kitu gerapek lalajoan. Lamun dina pangajian anu geulangna geledeg gunung. Geulangna gede unggul eta. Anu konggorongna sempat bujang, konggorongna nulan leutik cariki nya di juru. Inna tuyura ala askariha taqa. Nah, kembalikan itu tadi bahwa innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Nah, korun teh mimitikna mah biasa-biasa, tapi begitu dibeungharkeun ku Allah, beunghar sampai ka manehna tampil mingtonkeun kekayaan. Begitu ditanya, cek jelema anu jiga urang gimana? Ya laitani mislama utiya qarun Gusti, abdi hoyong beunghar jiga qarun jiga kitu. Cek urang kan hanya itu. Tapi secara menjalani anu apal akhirat teu hayang. Abdi hayang dibere rahmat Allah we jeung magfirah Allah kitu. Begitu qarun ditanya, Mang Eman, di mana ieu maneh bisa beunghar kieu? Di mana maneh bisa jiga kieu? Jawabna beri nepak dada, innahu ladu ilmin indi. Aing mah beunghar sate ieu mah aing mah pinter. Lamun si hayang beunghar jiga aing, kan kitu urang sinang palai ngomongna. Beri nepak dada. Sia mah bodoh jika kita teu beunghar kumaha? Ngeunah we ka batur teh. Innahu ladu ilmin indi. Aing mah beunghar sate menang aing. Kieu korun teh. Diri digambarkeun. Kumaha Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Kan Nabiullah Sulaiman alaihi salam digambarkan ku Allah jika kumaha beunghar lamun qarun tadi inna mafatihul bil usbatil quwwah. Tapi lamun Nabi Sulaiman kan nyieun papinglok atuh ku berlian mengajakeun. Papinglok ku berlian lambang istana kerajaan sampai ka Raja Bulkes sujud teh gara-gara berlian dijieun papinglok. Saha anu arsitekna yin kanta yin kabeh kan katalu ka Nabi Sulaiman. Jadi digawekeun kabeh nyokat berlian ti laut. Cara dieureunkeun sampai ka ketika ditaros Nabi Sulaiman kumaha jawabna? Hada min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Ketika ditaros Nabi Sulaiman kumaha ieu salila geus ieu teh coba ti Allah. Ieu teh kurnia Allah kami keur dicoba. Kami teh jadi jelema syukur ieu teh atau jelema kufur. Kan beda jawabanna Qarun jeung Nabi Sulaiman. Qarun nyebutkeun napak dada, mata kelolobana orang rahayu jeung orang tibone mah turunan Qarun. Kalau Nabi
bisa usaha boga dunia teh nepak dada. Atuh saha dulu, jika aing mah teh beungeun. Ke aing babah leutik sikap aing begitu. Gitu dah, orang eta mah gitu kan. Urang kedah nuturkeun Nabiullah Sulaiman alaihis jelema anu tara salat bakal dikumpulkeun ku Allah engke di dieu diuningakeun jeung Qarun, Firaun, Haman. Eta Qarun, Firaun, Haman satu generasi. Aya Qarun mah direntetkeun ka Nabi Musa mah. Aya Haman mah memang perdana menteri Nabi Firaun tah. Ya Haman jadi salahan di Abdul Asbab. Haman mah jeung Firaun tah. Wa Ubay bin Khalaf. Sampai bin Khalaf, Ubay bin Khalaf teh gegedugna jelema anu musyrik di kota Makkah. Pang sombongna, pang arogana, maka jelema anu tara salat padihijikeun di dinya kabeh tepatna. Sok, mane ngahiji di dinya kabeh. Di mana eta? Geus yakin dina neraka anu pang berat maka. Janten pemikuran uningan nang haji puja geus kepaleun ka masjid geus ningali Firaun teh jiga kumaha kitu nya. Eta Firaun dilalajoan jiga dia kan. Bari dina lawari kaca Firaun teh dilalajoan. Dawuhan Allah dina Al-Qur'an, An-nar yu'radun 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyyan. An-nar yu'radun 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyyan. Seuneu neraka teh beurang peuting diasongkeun ka Firaun. Padahal jasad mah dilalajoan ka Haji Muhammad teh. Summa yauma taqumus sa'ah adkhilu ala fir'auna asyaddal 'adzab. Hartosna an-nar yu'radun 'alaiha ghuduwwan wa 'ashiyyan, siksa kubur teh. Terus ke di mana geus datang poe kiamat asupkeun Firaun kana neraka nu pang jerona nu pang beratna. Jadi jelema anu tara salat bareng di dinya teh. Jelema anu tara salat. Mata bejaan Kang Haji dia bari sopa ya. Urang di alam dunia teh kasusah corona geus sakit, mungkin di akhirat. Kasusah dunia karibu dunia mah leutik ketek dibandingkan jeung karibu di akhirat. Mata kurang kudu bisa kudu dibiasakeun nyinggaleupan masalah nu gede. Lamun urang biasa nyinggaleupan masalah nu gede ningali nu leutik keringan. Ningali nu leutik. Karibu alam dunia mah leutik. Kasusah alam dunia mah leutik, akhirat teh nu gede. Di alam dunia mah sok kahariweuh urang bisa kekelungan keneh. Bisa minta tulung keneh, bisa minta bantuan keneh. Bisa keneh ngabohong di alam dunia nya. Kira-kira di akhirat bisa mau nipu batur. Nipu kasa ujar dilelepkeun ka jero pisan. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyidin wa Tabrani fil Kabir wal Awsat wa Tahibban fi Sahih. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala. Tampiti Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala. Dawhan Sa'd bin Abi Waqqas sa'altun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya tafsir ya yang dipahami. Sa'altun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam an qaulillahi azza wa jalla. Simkuring tumaros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naroskeun dawuhan Gusti Allah taala alladzina hum an salatihim sahun. Ara'aita alladzi yukadzibu bid-din fadzalika alladzi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Fawailun lil. Jadi lamun urang sidang parain itu neraka anu pangberat teh keur jelema anu salat mata kula salat sia. Nu salat kana neraka. Anu teu salat teu disebut ari hujan di luhur mah geus jelas dihijikeun jeung Firaun gitu. Geus jelas dihijikeun jeung Firaun. Eta teh bagi aula. Salat wae geus kitu kumaha lamun teu salat maneh. Rasulullah ditaros Sa'd bin Abi Waqqas tina dawuhan Allah alladzina hum an salatihim alladzina jelema-jelema pawailun ari neraka we siksa anu pangberat lil musallina keur jelema anu salat kumaha Gusti
alladzina hum anu maranehnana an salatihim tina salat as-sahur sok mopohokeun maneh kitu bahasa Sunda. Naraskan ditaras ka Rasul qala dawuhan Rasulullah anu kumaha anu alladzina hum an salatihim sahun teh humul ladzina yuakhiruna as-salat hum ari jelema anu an salatihim sahun teh alladzina yuakhiruna as-salata an waqtiha jelema anu sok ngahir salat dina waktuna ngong adzan karek jam 12 tambahan deui ngobrol karek jam 1 karek setengah 2 tapi ka jam 3 ya dah setik deui ieu gitu tah eta kan kitu anu pinarakan teh kitu jadi jelema anu bakal menang neraka wel teh alladzina yuakhiruna as-salata an waqtiha jelema anu sok ngahir salat dina waktu ya berbicara malam kumaha kurang ayeuna isya teh jam sabaraha jam 7 nah jam 7 teh dah riwayat kieu mah kirim kene atuh santai bela urang ngobrol heula begitu jam 8 berayu sinetron kana salat isya margi lepet kana sinetron teh dekur molor jeung sinetron ai emot-emot subuh tah nu kitu pinarakan nu kitu pinarakan mata sabisa-bisa cek abdi salat isya mah ulah dikengke beuki peuting beuki hoream beuki peuting beuki mung eta komo geus diberekeun mah ke jam 3 ai hujan jam 3 kumaha hujan ti gugahna ke jam 7 salat isya pas nu mobil dawuhan Rasulullah kaya dina hadis teh bakal kauningan urang upami aya jalmi anu netepan isya berjamaah netepan subuh berjamaah pakaan nama qaman laila kullah eta teh pahalana dihitung salat sapanjang peuting lamun isya na berjamaah geus subuhna berjamaah isya berjamaah subuh berjamaah pakaan nama qaman laila kullah eta teh sabisa salat sapanjang peuting kenapa da baheula isya di Madinah eueuh lampu listrik ieu tuh bari jalana lampu teu aya astagfirullah bari netepanana Kang Haji Mumu sok Kang Haji Mumu uningakan Kuba Gus agus apa jika kumaha jauhna Kuba ti Masjid Nabawi tah kabungkur anu netepan berjamaah teh jauh teh aya anu ti Kuba aya anu ti Uhud Bang Haji Ucu ngaratepan ka Masjid Nabawi teh nu mobil begitu juga kamari tah lebaran teh poe Jumaah dawuhan Rasulullah pek anu jarauh mah teu nanaon teh Jumaah oge salat lohor we di ditu wa inna mujammi'un kami mah nu dadeuk di Jumaah we kenapa mangki anu netepan teh astagfirullah sabisa ti Mahmud ka sidang palai tah ayeuna ngiringan Idul Fitri Bang Haji Apip ti Mahmud ka sidang palai rengsek we netepan Idul Fitri setengah sarapan uih we ka Mahmud ka ditu setengah sarapan di deui ka dongkap jam sabaraha ka ditu uih deui ka dieu kan capek tah dawuhan Rasul nu jarau mah salat lohor we ditu lain di kebon binatang ieu mah beda lebaran poe Jumaah geus teu Jumaah urang ka kebon binatang we Jumaah henteu lohor henteu ieu mah logika anu sangat sederhana kan logika anu sangat sederhana aya netepan Idul Adha atau Idul Fitri eta wajib atau sunat teu sunat teu naon aya Jumaah kumaha kira-kira bisa mah anu fardu diganti ku sunat eta pikiran anu sangat sederhana jadi lamun urang teu sunat Idul Fitri teu sunat teu doraka dan dina lebaran mah anu wajibna teh ulah dahar pendeta urang atoh bisa doraka sia di dalam puasa alhamdulillah abdi keur hoream puasa kama didorakakeun beuki atoh atuh mesti sahamina we kieu jadi anu lebaran teh ulah puasa asal urang teu puasa geus lebaran teh salat mah sunat salat mah ayeuna Jumaah bisa eleh ku sunat coba mikir eta mikir setengah setengah pikiran aja juga wahum alladzina yuakhiruna as-salata an waqtiha jatan alladzina hum an salatihim sahun tajami anu ngakhir salat dipopohkeun teh gitu wa an
Mus'ab bin Sa'd radhiyallahu anhu qala tamti Mus'ab bin Sa'd radhiyallahu anhu qala dawhanana qultu li abi maksudna ieu Mus'ab naroskeun kana makna saha makna Sa'ad ieu Mus'ab bin Sa'ad jadi Mus'ab putrana Sa'ad makna ieu dawuhan Mus'ab qultu li abi cek simkuring ka bapa simkuring jadi cek Mus'ab ka Sa'ad lain bangsa almarhum lain kana ya abata ara'aita qawlahu tabaraka wa ta'ala alladhina hum an salatihim sahun ayyuna la yasu ayyuna la yuhaddisu nafsa qala laysa da innama huwa idha'atul waqti yadhu hatta yudayyi'al waqta. Dia lebih jelas tak? Memang lebih jelas. Dawuhan Mus'ab naroskeun ka Sa'ad dua-duana sahabat. Cek simkuring ka bapa simkuring ya abata. Kaulanun bapa ara'aita qaulahu tabaraka wa ta'ala kumaha menurut pandangan saliran dina dawuhan Gusti Allah tabaraka wa ta'ala alladzina hum an salatihim sahun jelema-jelema anu tina salatna sok poho ayyuna la yasu saha dina kehidupan urang anu hatekna tara poho ayyuna la yuhaddisu nafsah saha di antara urang lamun keur salat hatekna henteu bisa ka mana galuh sok urang lamun keur salat usalli fardal syai'an ba'da mustaqbil qiblati Allahu akbar timimiti Allahu akbar dina rakaat kahiji betah lempeng hatena kaman teu anu ini ka jalan alhamdulillah eta ka Haji Asep keur salat Isya di dieu alhamdulillah mesti di batu macet keur salat dina hatena ieu aduh ieu gara-gara macet urang jadi terlambat ka dieu sang Mus'ab saha anu bisa mengendalikan hati dah hati urang aprak-aprakan keur salat mah teu aya tah urang keur salat make ingat Ka'ab ngaprak teh jalan-jalan dawuhan Mus'ab saha qala dawuhan Sa'ad laisa da ya ujah lain kitu maksudna sahun teh lain hate henteu bisa lempeng ka Allah lain maksudna sahun teh idha'atul waqti yang hatta yutajarta mapaharikeun waktu sampai ka berak kali nguruskeun hate mata engke lamun aya we ka mohib aya ustaz nyebutkeun tah kana hate urang kudu lempeng Pak hate abdi ngan hiji-hijina lempeng Pak dalam baik abdi geuning hate abdi lempeng jadi maksudna alladzina hum an salatihim sahun teh jelema anu ngakhir-ngakhir waktu lain anu hate mah bisa ieu mah paling abdol para sahabat ketika Rasulullah gadul sorban hejo ya dawuhan Rasul jik saha anu bisa salat timimiti Allahu akbar sampai ka assalamualaikum lempeng inget ka Allah teu aya nu waduh tah iwati sayyidina Ali ana ya Rasulullah anu bisa salat hatena lempeng timimiti Allahu akbar tapi ka assalamualaikum inget ka Allah ya sorban tah bagianna kami deui wah sorban Rasul teh ya kumaha sorban Rasul di urang karek sorban Kangjeng Dimas di permukeun apa sorban Rasul maka dosa ada ya Rasulullah dan mereka sayyidina Ali teh netepan lempeng teh begitu di akhir netepan ka Mang Haji Apip gelentak dina mana sayyidina Ali beunang sia sorban teh ku aing dina ujung netepan tos pada rengse maka timbul Rasul uningan begitu assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum hati ya Rasulullah Gusti Rasul sorban teh ayeuna mah kurang bagian abdi teh Rasul gumunyeun kek ari bieu dina tungtung salat eta aya naon dina hate anjeun janten anu lempeng tungtungna inget kana sorban beunang sia sorban Rasul teh ku aya hartosna begitu sulitna urang ngalalungkeun hate umawi saha anu sok dina
Metro TV teh kapungkur Abu Sakka yang itu Abu Sakka ya anu masalah khusyuk masalah eta mah lain masalah fisik eta mah khusyuk mah masalah hati teu bisa masalah hati kurang eta urusan Allah. Maka lamun urang hayang salat khusyuk wudu nasin bener ruku nasin bener sujud nasin bener bacaan nasin bener ulah lompatan. Lamun dina sujud baca subhana rabbil a'la wa bihamdi baca 3 kali ulah lompatan nyelesai ketepikan khusyuk. Wa Naufal bin Muawiyah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam tampi ti Naufal bin Muawiyah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala dawhanana man fatatku salatun faka'annama wutira ahlahu wa ma sing saha jalma anu ninggalkeun salat lapor salat eta teh serajeun ninggalkeun keluarga jeung ninggalkeun harta gitulah istilahna peribahasa teh kan harta geus leungit segala rupa keluargana eueuh hartana eueuh hirup yang cerah anu tadi mah disebutkeun teu aya jaminan ti Allah. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala tampi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man jama'a baina salataini min ghairi 'udhrin faqad ata baban min abwabil kabair. Man jama'a baina salataini sing saha jelema anu ngarelengkeun antara dua salat. Maksudna jamaah di dieu mah lain ngajama takdim jama takhir kan. Maksudna jamaah di dieu mah ngarelengkeun dua salat. Assalamualaikum lohor dur asar. Jamaah teh kitu maksudna di dieu mah ngajuju. Man jama'a baina salataini sing saha jelema anu ngarelengkeun di antara dua waktu salat min ghairi udhrin bari teu aya pangudzuran faqad ata baban min abwabil kabair eta teh jelema geus nyamperkeun kana pintu dosa anu panggedena lamun ngarelengkeun dua salat. Jadi maksudna jamaah di dieu kan eta urang ulah lepat sanes jama takdim jama takhir tapi maksudna jama di dieu mah ngarelengkeun dua waktu salat. Salat lohor jam 3 langkung 10 menit. Aya asal jam berapa? Ya pokoknya mah karek 2 menit geus ngomong adzan asar we. Degul deui salat asar tan kitu kan. Upami teu aya naon anu disebut udur bisa wae kan haja ade udur mah kulantaran dina pesawat. Urang dina pesawat angkewe salat di Cengkareng lah. Mepet waktu teh teh mah udur kan. Dengan begitu assalamualaikum maghrib langsung sholat isya gitu loh. Upami eta mah aya udur teh. Naon salat ada dina pesawat bingung mah teh. Sholat teh tinggalin ka mana komo ayeuna kudu make kiblat kudu bener kana jepae mah sakieu derajat. Aya dina pesawat teh tinggalin ka mana sholat da kiblat teh di mana? Ka mana di haram? Kapal dulu. Sok tinggalin ka mana tah? Bisa mah? Mau bisa nyengarep ka kiblat. Jabat tuh bisa ngantuk pesawat. Makanya engke Allahumma shalli mungkin ati pain terus diulingakeun dina upami pangaosan anu syahriyahan eta setiap akhir sasi dina dinten Mingon engke bakal dibahas juga kumaha eta kiblat. Abdi mah hoyong upami tiasa kan di kota-kota ayeuna tos seueur sajadah anu dipengkol-pengkol lempengkeun deui urang tah. Sajana anu dipengkol-pengkol aja eta lempengkeun deui urang. Rasulullah meningakeun anu namina kiblat di Madinah teh kan kiblat di Madinah. Pernah akiru we. Ma bainal masyriqi wal maghrib bahwa kiblat daun Rasul. Diwekan ka kulon kiblat ka kabeh. Nah sababna sabab di Madinah memang tempatna ka kidul. Lamun di urang mah anu namina kiblat teh ti kaler tepi ka kidul kabeh kiblat eta. Keur urang sebab kaya tahapan upami urang netepan di Masjidil Haram harus ainul Ka'bah sebab Ka'bah na katingali maka muter upami
di luar Masjidil Haram maka kiblatna masjid. Di luar Mekah maka kiblatna Mekah. Di luar Saudi kiblatna Saudi kan. Di orang Saudi ke mana? Kakulon, asal kakulon geus kiblat. Engke bakal ketinggal sapertos mah pendapat para ulama. Eta teh asah al-arjah pendapat para ulama anu paling rajih teh kitu. Rawahul Hakim wa qala Khuns huwa Ibnu Qais siqah wallahu a'lam bis-shawab. Sakitu we kan panjang di sini. Al-Fatihah.